Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudah-mudahan. Oke, siap le, siap le, siap le. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudah-mudahan teu aya nanaon ya Allah. Bismillah. Lightingna kurang Kang. Mohon Kang, upami caang mah jigana teh moal bakal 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 naon teh. Moal terlalu ekstrim teuing jigana. Ya kan ai di tempat kuburan mah gelap-gelap. Mohon. Tuh janten ieu teh kuburan kuburan ageung teh. Kuburan ageung. Kade Bang lain nangtung. Di tempat aku juga itu tuh di. Nah, itu teh makam Ucok. Ieu mah sakalian ngaboyor atuh Mang, muhun ieu teh. Ngaboyor emangnya ke sawah ngaboyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa ngadaroan teh barudak. Bisa masuk pabeulit teh ngadoan teh. Sugan we dibere nomor atuh Mang. Nomor naon? Nomor BCA. Paronten beri ngalangkung ya ahli kubur paronten. Nih lagi Punten. Tinggal butut di mana. Aya nu kaduka punten. Punten. Bapak nih. Teaan, aman teaan. Aman. Tah, teaan bilih hoyong ningali kuburan tengah wengi kieu teaan nya. Komo deui malam Jumaah. Aman. Tah, teaan bilih hoyong ningali kuburan tengah wengi kieu teaan nya. Komo deui malam Jumaah. Bari disehaan peureum. Ya ratu kade. Ini ek ngirian lain pami. Bersih rokoknya. Anjing bisa. Tuh tuh di pojok, katingali teh di pojok. Tuh. Jadi ieu teh kamera memang sok aya ngeblur gitu. Tuh ngeblurnya, ngeblurnya, ngeblurnya. Bakal nyumput eh. Ngeblurnya. Aya ngeblurnya. Tah tadi teh itu ngeblur wae. Hei, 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 hei. Si Ucok mah moal wanieun yakin. Anjir horor. Iya teh. Jadi kita horor ya. Nah, ini udah mulai ini. Udah mulai ada sesuatu nih. Ucok ka mana? Ah, Ucok mah moal wanieun yakin. Culang cileung tuh. Ulah nyumput atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hapunten bilih aya nu kaganggu, hapunten bilih aya nu kadupak, hapunten. Tah si mute taekeun si mute. Si mute geus ditaekeun tah tadi. Teu naek-naek, naek kana kalapa meureun jigana teh. Mut pangingalikeun ka ditu. Katangkep teh urang. Tah kana dinya tah. Lain si mute sok ulah ilu ieu teh tanpa kamera ge dah. Beunang teh? Ngapain, Bang? Beunang. Halus teu? Ini kita masih di lokasi pertama ya, masih di lokasi pertama. Mau ngapain ya teteh? Mau nyari kodok teh. Ketawanya lucu.